Bu, tong boro jelemanya ku Ramadan mah. Kaleng teh boga keluarga. Ibu, inget Hongguan? Ingat gambarnya ada seorang ibu dan dua orang anak. Bejakan kasih bapak bising bogohin ke eta gambarnya kaleng. Eta lain randa eta. Eta teh boga salaki, salakina teh tentara Inggris na kaleng monde. Nukopeana jangkung. Kusabab tentara balik nate setahun sekali. Pangi di Garut. Si eta teh, si ibu eta teh budak nate lain dua. Eta mah nu pangais bungsu. Jeung nu bungsu nu cikalna mah dinanisin sesepedahan. Eta lanceukna geus mung ngasuh adina. Tah lamun bibi-bibina mah dina susu cap nona nu nyaruhun ieu tah. Eta bibi-bibina, eta teh keluarga besar kaleng. Tah, mun lebaran mah ngarariung di Garut di lembur abdi. Bapana aya, indungna aya. Di lanceukna aya, bibi-bibina aya tina THR kabeh. Cik atuh lebaran ayeuna teu ngariung era atuh ku kaleng. Kaleng wae ngariung.